Ye, jomblo sabun keronian ye cigana. Ganeng sih min, bagus ya menteng-menteng geus kawin. Nyawa dibetot sakon biwirna. Geus atuh ya ulah ribut bae. Kayak kedengna, saya tadi nyebut naon ka si Lecau. Oh nya, asa nu beda. Wah, Bun, pasukan jomblo sabun teh nyawan mun urang geus saling manggil ayah bunda. Eta sia. Teu pantes min, banget jika centong balik yang nyebut ayah. Sirik bae sia. Aing kedeng dege, endek boga anaknya, Bun. Ganeng si Lecau, kos anu bisa nin anak bae sia. Heuh, si Alda ge moal matak daekeun ngalaenan sia. Nyao, sia kawin jeung si Alda ge hes nambah jeung abahna kan? Eta sia sembarangan, nana aing dek adu golok jeung abahna. Bisa jadi. Kagola adu golok di bapana pateng trok. Geus ulah ribut bae. Mending urang hayu geura ka Pak Haji. Oh ayolah, cari di bae nge jomblo sabun tolak.